tukannya saha. Jajal dilakonan tahajud, unggal peuting, baca Quran, di imah, bahkan kieu cek Rasulullah nya, cek Rasulullah eta imah teu ngalakeun dibake maca Al-Qur'an bagekeun makam. Tuh, jajal apa teu ngenes. Ente gila, ente naon, ente awal imah urang sakitu alusna hese capek dibantuan ku batur ku tatangga ongko cek Rasulullah lamun teu kalakeun dibacakeun Al-Qur'an bagikeun makam. Tadi keranda ya makam ya. Tadi mah keranda masjid tapi tidak ngabangun makam bangun masjid tapi tidak ngesian masjid bagikan jama membukin keranda tapi kuno ngesian gitunya gitu. Makanya ini suatu amalan, suatu petunjuk, suatu ilmu yang sangat mulia kalau kita bisa mengamalkannya dan ayo kita tadi sudah berdoa supaya kita bisa mengamalkan gitu. Semacam itu ya. Terus sholat duha, terus sodako, terus menjaga wudu, terus istighfar setiap saat. Itu Rasulullah jalma maksum, jalma dosa nu erek dungges diampuni, terlalu istighfar setiap saat. Setiap saat istighfar. Tapi lamun urang Bu, ibu-ibu lamun tak salah jeung salaki sok minta maaf henteu Bu. Papana angot meureun wa. Gengsi. Gengsi rek minta maaf ke pemajikan mah. Jujur Bapak, boga salah ke pemajikan terus minta maaf. Osok. Aya nu osok aya nu teh. Ya. Jadi itulah sifat-sifat Rasulullah ya. Itulah amalan tujuan hari amalan Rasulullah dan insya Allah Pak pada kesempatan ini Rasulullah itu memiliki atau punya sifat 4 sifat yang dimiliki oleh Rasulullah. Akan saya sampaikan. Yang pertama Rasulullah memiliki sifat sidik. Naon Pak sifat sidik? Benar. Cerdas atau benar. Jadi Rasulullah itu cerdas lain jama. Sidik. Ya, sidik itu cerdas. Cerdasnya di mana jajal? Bapak-bapak, ibu-ibu sanu nyaho, Bapak Rasulullah cerdas. Nyaho di mana? Teu nyaho ini. Al-Qur'an itu seberapa ayat, Pak? 6.666 ayat. Rasulullah hafal atau henteu? Tidak. Cerdas lain berarti cerdas. Lamun benar dikatakan punya sifat sidik berarti Rasulullah benar-benar cerdas. 6.666 ayat Rasulullah hafal dan Rasulullah bisa mengamalkan semuanya. Itu namanya memiliki sifat sidik, cerdas gitunya. Lamun orang memiliki sifat KDEOL. Naon kodol. Naon eta kodol. Mending ulang nanya. Jadi udah sifat kodol ya. Jadi sifat kodol kamari ditanya amalan Rasulullah harian ge henteu apal deui. Ikutannya apal naon ieu? Masalah kapol bae lah, kapol mah teu diapal-apal ge geus mah pagawean mah. Itu loh. Pagawean eta mah geus macul pagawean, ngoret pagawean. No penting urang mah lain cenah urang ngesutkeun pagawean, artinya ilmu teh harus dicekel nya sebagai petani, sebagai pedagang, sebagai pejabat tanpa ilmu Allah Subhanahu wa taala tidak akan mendapat kebahagiaan. Nah, urang komo urang si petani teu nyekel ilmu agama akhirna kumaha, akhirna tidak akan mendapat kebahagiaan. Contoh bapak-bapak sebagai petani nya lamun teu boga ilmu Allah Subhanahu wa taala lewat Rasulullah tadi ini nya ini kini bisa kieu Pak. Urang jama tani kabita ku kapal batur hayang melak gitunya. Amun hayang melak lamun jama petani nu boga ilmu agama kira-kira lamun teu boga duit kudu kumaha? Menta lamun dibere halal henteu? Halal. Lamun nyolong haram gitunya. Lah tina halal menta terus binihna menta dipelak di kebon sorangan. Lamun di kebon perhutani hayang halalna kumaha? Izin kepada LMDH Pak LMDH kuring erek melakapol jangan ya saatiga-tiga kuring izin di dia mangga tapi silahkan nanti masalah hasil harus manut kepada LMDH. Tuh, lamun jalma hayang pi selamatan insyaallah mulai dari bibitnya ini petani ini dari mulai bibit halal menta lamun teu menta meuli gitu nya lamun geus meuli
nembung pak kuring erek lakapol di dia eta halal gitunya. Itu jadi lamun geus hasil yo manut aturana kepada ketua LMDH dia bersabra seperti lu atau setengah atau seberaha yo manut itu ngarah halal napa insya Allah agar ilmu itu masuk ke dalam jiwa kita semuanya. Tapi nusok nutup mah kieu nusok nutup karena ilmu mah geus binihna henteu halal terus melakna dina tanah henteu nyarita hasilna henteu sa instruksina merek ke LMDH eta mantak nutup karena ilmu dan kemuliaan hati gitunya. Tapi silana jan beunghar ge moal merasa tenang moal merasa tentram itu seji contoh petani pedagang gitu keneh nya. Pedagang, dagang naon bahae, dilakonan curang. Pejabat gitu kene, pejabat tanpa didasari keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala bisa pejabat itu penjilat, terus jadi bangsat. Ngomong bangsat duit Pak, masyarakat bisa Pak, tapi alhamdulillah Pak Lurah jadi orang yang iman dan takwa, Mas Piki sebagai walaupun pegawai kecamatan itu ngatur uang di kecamatan karena iman dan takwa, insya Allah selamat karena dia ahli sholat mendapat rahmat, insya Allah hidupnya nikmat gitu Lin. Allahumma amin. Tapi kalau sudah keluar dari ilmu Allah Subhanahu wa taala jangan harap kemuliaan dan kemuliaan. Ini kurisi ngomong didengekeun teh ya. Bisi gitunya nyapunya ibu ngarengen teh Bu. Itu Bu Pak jadi lamun urang mah jadi naon bae itu sing dipakai itu ilmu agama, didasari ilmu agama. Apa sebabnya? Sebabnya kita hidup itu bukan hanya sekarang di muka bumi bungkul nya urang teh erek hidup di muka bumi, terus nanti kita di alam kubur, nanti yaumil akhir kita akan ditempatkan di sana. Allah sudah menyediakan dua tempat, neraka dan sorga. Sorga sudah jelas untuk orang yang iman dan takwa, neraka jelas orang untuk yang kafir dan ingkar dan mendustakan ayat-ayat Allah. Terpercaya di omongan ku kiai ku ulama, terpercaya tengandel bohong gitu. Tamang ngawadul wungkul. Nah ini pin neraka silakan alamun jama kitu erek asupkan sorga, kuring mah wani muruhan. Itu jelas Pak, ini memang kuring mah tegas Lin. Tegas mau ngatakna kuring bisa nakieu tegas. Wong tegas ge ari watak teu diamalkeun mah teu diamalkeun we. Jadi batakan kana surga geus tegas-tegas, ayo eta bislametan, hayu bislametan. Wong da watak meureun negaheun kitu we. Tapi ya teu bisa maksa ieu din, teu bisa maksa ieu. Mangga geus diterangkeun, geus dijelaskeun, itunya Rasulullah ge henteu maksa gitu nya. Pertama tadi Rasulullah adalah memiliki sifat sidik, artinya cerdas gitu nya. Rasulullah 6666 ayat hafal terus bisa ngamalkeun kabeh gitu. Nah urang atuh aya saya tinggal-tinggal masih sifat cerdasna gitu nya. Surat Al-Ikhlas masih nyaho artina terus maknana, surat Falak, surat Ikhlas gitu nya, Al-Fatihah syukur gitu nya, terus ditambah deui gitu nya. Tapi kumaha urang mengikuti Rasulullah gitu. Sidik artinya cerdas gitu. Yang kedua mempunyai sifat naon? Nyaho cenah urang umat Rasulullah ini nyaho keneh bahaya ya. Tenan. Yang kedua mempunyai sifat tabligh. Tabligh itu menyampaikan selalu dakwah, majelis tabligh, majelis dakwah. Selalu menyampaikan Rasulullah makanya dari benar ke sini nya itu menyampaikan, Pak Lurah menyampaikan, saya juga ikut menyampaikan ayat-ayat Rasulullah. Itu namanya majelis tabligh. Tabligh karena Rasulullah selalu menyampaikan ayat-ayat Allah gitu. Lain Rasulullah teh diberi kecerdasan oleh Allah, lain untuk dirinya sendiri semata-mata, tetapi juga untuk umatnya. Makanya barang siapa yang Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ini dijamin nanti akan diberi pertolongan gitu Pak. Jadi sifat tabligh itu Rasulullah selalu menyampaikan, walaupun Pak ini sejarah ya,
Rasulullah akan menyampaikan dakwah, menyampaikan ilmu Allahnya demi keselamatan umatnya lewat ke Taif, itu dibendung, dihalangan sampai dilempari tai onta, sampai dilempari batu. Makanya Dilitan. kalau malaikat ini ngomong, tapi ka urang mah teu kadenge gitunya. Ke Rasulullah mah ngomong kadenge, ya Rasulullah, seandainya darah kamu itu menetes ke bumi, pasti gunung Tursina akan ditambelkan ke bumi Taif gitu. Makanya Rasulullah ngandenge ucapan malaikat disusu tulah sampai lagrak, itu darah Rasulullah, itulah ulah sampai gitu. Tapi lamun urang mah aya zaman nu macem-macem ka urang ditawaran arek di pocaran we nya eta wae cung gitu. Ulah ayeuna Rasulullah mah kieu Pak, jangkauanna panjang karena memiliki surga seluas langit dan bumi. Teu sadar bapana, mudah-mudahan anakna. Teu sadar anakna, mudah-mudahan incuna. Teu sadar incuna, mudah-mudahan buyutna. Canggah wareng udah gudeg siweur sampai ka urang petarangan kubrang itu. Jadi Rasulullah mah panjang, untuk pendek siga urang pikiranana. Alah eta jalma ning asa gembeleng ujung moal teu modar. Padahal modar moal urang mah teh. Nah nih, enggak usah semacam itu mah geus urusan Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai orang mukmin, orang muslim, kalau ada sesuatu di lingkungan kita, di dekat kita, tetangga kita, ada yang berbuat kurang baik, kita doakan mudah-mudahan dapat petunjuk, mudah-mudahan diberi hidayah. Itu insya Allah Pak, itu nanti akan terbuka gitu. Nu tadina nyewot dari karena didoakan oleh bapak-bapak jadi sadar, jadi bagernya luar biasa. Jadi pejuang agama Allah Subhanahu wa taala. Itulah Rasulullah di situ, untungnya pahala tuh di situ, untungnya amal di situ Pak. Jadi lamun urang aya pamajikan, boga pamajikan banyak, boga pamajikan rewel, bawel, bekecel gitu nya. Eta teh urang teh kudu mikir. Nyaho Pak mikir? Yo. Ulah langsung ujug jadi pegat, ulah. Nya. Tuh eta ge gitu. Jadi berarti urang teh eta teh ku pamajikan anu bawel, becewel tadi teh bisa nanaon, bodoh kata toloyo, eta teh berarti urang teh erek dipinterkeun otak urang ku Allah gitu nya. Aduh ya Allah, geuning kuring boga pamajikan asa rewel-rewel gitu teuing gitu nya. Kumaha ya Allah, ya mending dipegat apa mending disabaran gitu. Mending dikawin deui. Geuning komo Pak, urang anu boga naon deh, ibaratna rumah tangga nurut ka gelung gitu lin. Nah, nurut ka gelung mal nyawa dia ieu mah. Mending teu nanya. Nurut ka gelung gitu nya geus. Nurut ka gelung mah ngomong saeutik ku pamajikan disaplak gitu nya. Alah gitu. Jadi ternyata Bu Pak, kita laki-laki itu pasti akan diuji lamun urang hayang pinter dina masalah rumah tangga gitu nya, eta pasti yang dibere pamajikan anu rewel. Anu kecus, anu belecus nih kanahan itu nya, erek nu pondok boolan. Contohnya pemajikan pemajikan sawe, bisa jauh pemajikan Mas Piki bisa terima itu nih. Nerima banget, omong gitu kenyataannya. Jadi nih, makanya jadi cerdas gitu maksudnya. Bisa cerdas itu dari pemajikan. Kira bener ya tapi. Jadi pamajikan teu bisa masak, pamajikan teu bisa laladen, pamajikan teu nyaho sopan satum ka kolot. Eta lalaki teh lain nyarekan ka pamajikan dia, mikir urang ngadeukeutin diri ka Gusti Allah. Itu laksanakeun amalan Rasulullah tadi, jajal urang dibere solaka tahan teu ku Allah Subhanahu pasti. Oh, ieu teh orang pamajikan teh jalan untuk urang beramal. Itunya akhirnya orang bisa ngomongan pamajikan bisa rubah, berarti amal salah kita tambah. Itu tadi pemajikan dina istilahna teu bisa sopan santun gara-gara suami yang berilmu. Sebab kumaha Allah ge geus ngadawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki mah pemimpin bagi kaum wanita. Lamun pamimpin pastina kan kudu leuwih pinter tinu di
Pimpin gitu. Geuning aya anu awewe ge pinter atuh kajen kabeneran. tinggal ngikut ya. Tinggal ngikut. Jadi makmum. Tinggal mumpuni contohna kan awewena pinterin. Gitu. Lakina pinter deui da ka urang mah baekeun ieu gitu. Pinter gitu. Ibu-ibu senengan tah ibu-ibu ayeuna keur omongan gitu. Tah apa dengekeun. Bapak ulah sok popoloto teh lamun kami salah. Engke heula Bu, ulah gitu. Ayeuna jadi lamun urang teh memang dasarnya itu laki-laki pemimpin bagi kaum wanita. Urang teh lalaki teh kasabaranana kudu leuwih leuwih panjang. Naon sebabna boga papentung. Beda jeung awewe kitu nya. Sabaran kudu naon awewe? Hah? Awewe sabaran kudu naon? Sabaran kudu lega. Kudu lega. Itu enak lega mah. Jadi laki-laki itu pemimpin bagi kaum wanita semacam itu. Kembali Sekarang genah. Ini Pak, jadi kita sebagai seorang laki-laki harus berilmu ya. Boga pamajikan encan bisa masak, can bisanya kudu urang bisa mamatahan masak. Ulangan cacarek wungkul, emak sih geuning teu bisa masak kenaon Pak gitu. Ulah cacarek wungkul tapi dicontohan. Dituntun. Lalak pamajikan can bisa masak, lalakina mamatahan masak dituntun. Jajal yuk mak buka YouTube gitu. YouTube. Buka YouTube malah buka Shopee, malah belanja. Buka YouTube atau buka Facebook mah cara masak daun budin namun hayang enak ieu. Cara ngeureut daging mah ami sakilo jadi 100 sindik ieu. Ya mah tukang sate nama. Jadi kan pamajikan jadi pinter, urang tuluina jadi manajer. Jadi bodoh. Oh, pindah. Kian guru mah tuh tanyakeun ka Pak Kurip nya pinter-pinterna budak tetep eleh ku guru mah ya. Ayeuna Pak Kurip keur pohon deui masalah urusan IPA umpamana. Budak mah geus cerdas. Saya ini kieu nomor sakieu naon ieu nanyakeun padahal eta keur pohon tapi budak kayu cerdas ya. Jadi kira tanyakeun ka guru mah. Pengalaman anak kuring itu Pak, ngalakon anak kuring. Cenah kuring Pak ngalakon cenah bingung cenah ieu soal gitu lin. Tapi ngadenge aya nu budak nu cerdas nu sok les gitu lin. Geus bae pasarkeun ka budak eta pan urang jadinya. Oh itu. Gitu jadi mual pengen bodoh. Sekarang sana ngomong sasalaki jadi bodoh sah. Pak Kayim. Oh Pak Kayim. Mual Yim. Rasulullah itu untuk beki bodoh semakin punya sifat tablek menyampaikan Rasulullah semakin pinter gitu. Mengalir. Jadi mengalir. Jadi ilmu mah lamun diamalkeun bertambah. Tapi lamun harta diamalkeun berkurang gitunya. Makanya lebih baik. Berarti nggak ada yang mau amal kan gitu Pak? Ya, nggak usah amal. Malah aya nu amal ieu. Garing engkop di bawah pae kabeh kieu yo. Cung di karang hulu pakai karang hulu di itu di makam gitu rek mah. Wong ya jadi lamun gini Pak, lamun urang secara lahir lamun urang Pak ngawarisan anak itu mun bisa mah ilmu ya. Ini wajib ini Rasulullah, jangan mewarisan harta belaka. Lamun urang ngawarisan harta, suwe-suwe harta mah beak. Naon beakna lain beak cekene abu beramal. Nengkeun beakna kieu. Ayeuna anak urang diwarisan sawah sabau. Nah, dekeun ya ilmu temenan. Oh, sabau ti meuni. Heula gitu. Ieu mah umpama piragi keur umpama lin. Anak urang diwarisan sawah sabau tapi teu diwarisan ilmu. Nah, anak urang ayeuna meunang sabau tapi engke anak urang incuan nya boga anak deui 3 sabau dibagi 3 jadi sabaraha sabau bagi 3 sakitu ya tuh sabau bagi 3 beak suwe-suwe beak memang beak beutnya tuh. Jadi tapi Pak lamun anak urang diberi ilmu nya erek diberi ilmu ya eta bisa tambah ilmuna tambah terus harta rek nuturkeun. Jor berapa Kurip tanyakeun do.
ayeuna jadi guru jeung petani lamun tani bae sok geura ayeuna jama tani lamun ngahutang duit 100 juta gampang tah hese gampang jama tani gampang ayeuna 200 juta gampang teh hese gitu kasih 200 juta mah awi heseun wa awi heseun tapi pegawai negeri Pak Urip henteu suwe ieu tuh jabage henteu susah kudu bayar neangan ka ditu ka dieu teu tuh nya geus dipotong gajina paling mah arana sakolahkeun SK-na cenah kitu rin disakolahkeun naon SK ning SK disakolahkeun sih urang pertama teh nyaho ieu Pak urang sok uulinan gini uulinan jeung DPR ulinan jeung DPR anu cenah anu teu mumet kumaha cenah DPR kumaha nih Pak pan gajina gede atuh wong dipapatahan ku juraganana juragan DPR nin cenah SK-na disakolahkeun cenah oh gitu atuh eueuh katanya lain iya enggeus diboros gitu masalah diboros mah eta mah kabeh-kabeh ge boro-boro pegawai negeri petani gini sok diboros aya lin encan ge pagapuguh ek meunang geus ngahutang gede atuh ripuh nu aya pona amalan mah poho deui bae gitu lin ilmu mah tulina poho deui gitu tulina gitu ieu mah humor tapi temenan wa gitunya jadi urang teh nyapunya, urang teh sebagai lalaki di rumah tangga itu usahakan ladang amal, kebon amal. Mencek Mas Piki tadi, urang supaya masuk kepada hakikat teh, jadi kebon amal untuk iraha urang jamil akhir. Jadi ka pamajikan teh, Pak urang teh kudu sing jenuk amal. Pamajikan teu bisa masak, di papatan masak kan jadi amal urang, buka ilmu deui urang gitunya. Ek dibere ilmu ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Ilok kaya lah bu kaya lah gimana ilok bunga ibu jadi sifat tabligh Rasulullah itu sifat tabligh menyampaikan jadi kita harus menyampaikan kepada seluruh umat menyampaikan kepada keluarga dan insyaallah yang ketiga sifat amanah ya amanah sih naon dapat dipercaya urang teh ku pamajikan sing bisa dipercaya santentena urang teh bisa dipercaya lamun Rasulullah ya bisa dipercaya ku Allah Subhanahu wa taala menyampaikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala lamun urang mah santentena bisa dipercaya ku pamajikan atuh kitu nya aya nu teu dipercaya ku pamajikan aya iya naon sebabna lalakina teu beres gitu ya alhamdulillah percaya we kan laki mah gitu nya ibu kan sok aya ibu nu cemburuan aya lain Pak aya ini jalmana gitu ini jalmana enggak sok aya cemburuan Pak wong kuring ieu mah ayeuna daripada nyontokeun batur tapi yang penting mah ulah ria wa gitu nih kuring kan sok nganter rangga lin nah mulai Jakarta sidang maksudna cemburu pamajikan urang Pak eta lamun ibaratna naon deui ente diomongan supaya ente cemburu itu bisa jadi cemburu sosial langsung datang ti Cilacap langsung kumaha muncul langsung nusukan sate jadi gitu kali ka bapak cemburuan ge rada pantes hanya terus teh giringna mayang deui atau ngomong ke ketua RT mawa ngomong ke ketua RT mah cemburu na RT kabeh-kabeh awewe dikumpulkeun padahal pira ekarisan gitu nah gitu pajar bakti padahal mah erek kanjang kerja bakti juru kerja bakti pajarkeun yeuh pasti nu masak cemburu pada juga bapak mah kadang-kadang jadi kita semuanya kepada wanita itu memang punya rasa cemburuan eta memang cemburu itu adalah hak dari Allah dan wajib cemburu mah enggak apa-apa tapi yang penting ulah cemburu buta cemburu buta cemburuan gitunya didele-dele gitu tapi mau ngaran-aran lagi umpamana pejabat lin make mobil terus saya babaturanna nu geulis dibawa gitu lin terus kanyaon ku pamajikan urang atau kira-kira pamajikan kumaha ya aduh starata gitu ya eta haneut kana pikiran pamajikan jadi urang ge Pak kudu nyele-nyele kudu artinya ulah sampai menuju genting kepada istri itunya Bu
Bu, lamun salaki jadi ketua RT ngumpulkeun warga awewe kitu nya eta ibu-ibu cemburun teu? Alhamdulillah. Sebenarnya diberi duit. Itu cemburu sebenarnya diberi duit. Gitu. Mata tersebutnya pada sekarang di kangen teh. Malah sewot ya teh. Lain mata kawita. Malah anu kawitan ieu. Lain ku kitu nah ibu-ibuna masalah jung erek kaditu mah aing ek neangan deui. Bisa jadi anu kitu aya wa yang mama rupa-rupa. Jadi sifat Rasulullah itu tabligh, menyampaikan, selalu menyampaikan dan menyampaikan atau amanah tadi sudah sebenarnya kepada amanah bisa dipercaya. Jadi lamun orang teh Pak buku pemajikan bisa dipercaya, ku anak bisa dipercaya. Nah sebabna kita hidup memakai ilmu Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi bisa dipercaya itu contoh anak keturunan kita semuanya. Jadi mewarisi akhlak Rasulullah. Itu siga bapak sia gitu rajin ibadah, rajin dzikir, rajin tadarus Al-Qur'an, rajin tahajud. Gitu hidup pemajikan teh ka anak teh gitu. Ulah siga bapak sia ngedul bae. Bobodohan syah hese bapana teu nyontohan. Nah gitu nih Bu, bisa gampang itu, gampang ngomong gitu. Ya jadi gampang ngawalkeun mah gitunya. Jadi Rasulullah itu benar-benar ya, Rasulullah itu benar-benar pakai contoh suri teladan yang baik, suri teladan yang mulia. Jadi orang teh lamun orang benar-benar hayang umat Rasulullah, benar-benar sing urang nurutan Rasulullah picontohan setidak-tidaknya dari keluarga kita semuanya gitu. Jadi pamajikan mah ek males komo males lamun teu dicontohan ku salaki atuh nya Bu. Bungaheun bae henteu Pak kuring bae hayang salamet salaki ngakureuh kerek mah kuring mah udang bae tahajud gitu. Jadinya setidak-tidaknya gitu Pak. Jadi Rasulullah itu adalah amanah, bisa dipercaya gitu. Ya kita bisa dipercaya apalagi sing memegang kekuasaan. Pak Kadusnya itu amanah, Pak RT amanah, apalagi Pak Lurah, apalagi pejabat ini amanat. Makanya kalau sebagai pejabat yang diberi ilmu Allah Subhanahu wa taala, insya Allah bisa dipercaya gitu. Jadi sieun ku Allah nya, erek laku serong teh sieun ku Allah. Tapi lamun sieun ku dunungan atau sieun ku juragan mah gampang, juragan mah hobina naon gitu lin. Gitu hobina gula jeung peuteuy atuh kari dibere gula jeung ngan peuteuy sa adrem atau sa naon, sa mobil enggeus atuh. Bawangna mah ngagari, juragan ngagoler atau anakna teh gitu. Tapi lamun Allah ya. Tapi lamun Allah moal bisa dicocok ku peuteuy, moal bisa dicocok ku gula kaubung moal. Ya, tetap. Makanya kalau aparat pejabat yang bisa memikul amanat harus takut karena Allah Subhanahu wa taala. Gitu Pak. Jadi orang namun aya pemimpin sing beriman dan takwa mah orang bersyukur alhamdulillah. Maksudnya lamun arek sareng ge meureun meusan mah kitu nya jemak gitu lin. Tapi pan ke lamun keur pengajian kasinggung ku dewek-dewekna keneh gitu lin. Gitu. Lain ku urang iya gitu. Jadi insyaallah Pak. Ya, jadi lamun aya aparat sing ahli agama itu kita bersyukur alhamdulillah. Nah sebabna atuh engke lamun eta urang ngomongna jarkoni gitu nih. Gitu. Hop jarkoni yang sia kabeh gitu. Dan sebagainya. Jadi Kanjeng Bima ngomong kieu teh naon ka harti maksudna mah. Jadi maksudnya kita supaya pertama kita adalah memiliki sifat Rasulullah adalah sidik, cerdas. Jadi kita harus cerdas. Harusnya ilmu Allah tehnya orang terus walaupun orang petani, pedagang, pejabat itu ilmu Allah harus kita kaji sing cerdas. Cerdasnya seperti Rasulullah 6666 ayat hafal terus bisa ngamalkeun kabeh, bisa nyampaikan kabeh. Itulah cerdasnya Rasulullah gitu. Jadi urang ge nya nurutan satik-ketikeun ulah lebeng-lebeng teuing, ulah kodol-kodol teuing gitunya.
Kodol sih di kumaha mun kodol di kumaha diasah. Lamun bedog mah diasah. Eta ge osok diasah unggal peuting ka ibuna lain ngasah kitu tah. Lah beuki kodol eta. Aya atuh kalau beuki kodol. Cek aya nu nemol ini di ditu ibuna atuh kalau beuki kodol gitu. Jadi ilmu mah diasah terusnya. Diingat-ingat, diamalkan, terus diingat-ingat, diamalkan, diingat-ingat, diamalkan gitu. Insya Allah suwe-suwe jadi cerdas gitu. Insya Allah lamun cerdas mah ya siga Rasulullah tadi gitu. Jadi aya serangan males kudu kumaha ieu langsung ambil air wudu. Terus mohon kepada Allah Subhanahu wa taala nya geuning kuring teh ujug-ujug boga rasa sing teu ngeunah nyelebatur panen peuteuy 10 pistel geuning kuring mah teu buahan-buahan acan geuning rasa iri gitunya langsung mohon kepada Allah tuar nu batur atuh eta dendam tuh mun dewek sih dituarkan jeung mah ya teuing gitu. Jadi kita harus cerdas, yang kedua kita harus tabligh menyampaikan ya, menyampaikan di sini syukur kita menyampaikan kepada warga masyarakat. Tidak-tidaknya kita menyampaikan di keluarga ya, terus kita menjadi amanah. Yang keempatnya adalah patonah jujur atau dapat dipercaya sama jujur, jadi pamajikan sing jujur Bu gitunya. Jadi salah Bu, nanya Bu, lamun boga salaki jujur enak tante. Tante ngeunah henteu. Padahal cek mah bisa nyari ibu jujur. Enak ka jenang jangan teu mawa aja. Dan teh mawa ieu kain. Ya, ayeuna kieu Bu, lamun ibu boga salaki jujur, cenah cek ibu ngeunah gitu deh. Kumaha cek ini Pak RT? Kumaha teh? Ayeuna mun jujur mah eta matak nyeri Pak. Sok ayeuna caritakeun ka ibu Ayeuna urang tadi ngapasok ka jenang dan jujur Bu, poe tadi ngapasok malah henteu ka imah. Matak nyeri. Soalnya itu mama adil. Entah pamajikan Sulaiman teh nyeri ieu. Ya. Cek pamajikan teh kieu, geus kuring mah padu bauna. Nah, jujur mah adil, Pak. Nah, jujur jeung adil. Jujur gelang cerita. Jujur jeung adil. Nah, tapi lamun pamajikan tapi kieu Bu, da ibu kan ibu bager. Pamajikan geus cenah tadi seneng ieu boga salaki jujur. Nah bapana tos ngabasok nya. Cenah geus kajian Pak, kuring mah padu bauna basok geus seger gitu le. Nah, tapi pamajikanna boga pikiran pinter deui sarua bae. Nah, tipe ting teh ngadeukeut. Tipe-ting teh ngadeukeutan pamajikan. Nah, bayar. Alah, nya hayang Bu, geus da bapak ge kamari mere bauna bungkul, tah bauna bungkul. Itu aja. Cek ibuna satu-satu. Ulah kitu makanya salaki mah ulah kitu ulah hianat mah hianat tapi lain jujur ieu nya. Lamun saja manu hianat pasti dihianat teh deui nya Bu. Silakan. Jadi urang teh sing bisa dipercaya ku pamajikan, sing bisa dipercaya ku anak, sing pake inti nama pake pituturkeuneun anak incu atau keluarga. Jadi urang teh berarti sebagai kepala rumah tangga memberikan contoh, terus memberikan support, mengarahkan agar anak keturunan kita semuanya menjadi keluarga yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya berarti kita harus cerdas, harus tabligh, harus amanah bisa dipercaya dan harus patonah benar atau jujur tidak nyeleweng dari hukum Allah Subhanahu wa taala. Aliasnya mun cek bahasa urang nama urang teh lalaki teh sing pake tuturus gitu. Kahartilin? Oh, eta. Malnya tuturus nya. Ieu orang Jawa Timur tuturus mah eueuh di Jawa Timur. Tanya Bu.
jadi tuturus. Jadi sing jadi tuturus Pak. Jadi erek pakai tuturus kumaha lamun urang teu boga ilmu Allah Subhanahu wa taala nya isina bapana pageher bae jeung pamajikan pake tuturusnya ku anak incu moal ya makanya urang teh lamun engkeun Pak lamun urang aya masalah pamajikan jeung salaki eta ulah lamun erek pageher ulah sing kadengieun ku ceuli anu katilu ya gitu Pak dirempuk bae di kamar dikunci ceklek dikunci kita rempuk gitu jadi anak incu teh udah sampai ngadengeng kan jadi gue lampar Pak di rumah tangga mah geus pastinya banyak nu ngaran rumah tangga mah pasti aya bumbuna pasti pamajikan ngalakon manyung ngalakonin bapana ngalakon manyung Bu Bapana manyung bae. Nah eta ngaranna bumbu rumah tangga ulah sampai pakai emon kudu diselesaikan kudu diselesaikan dengan ilmu semacam ini. Nah penyelesaian ilmu semacam ini berhasil nanti kita dapat pahala dari bonus dari Allah Subhanahu wa taala tambah ilmu gitu kene Bu salaki ge jamak mah eueuh nu sampurna nya benerin ibu ke kudu hasiling memahami lamun salaki capek datang ti sawah datang ti kantor eta pestina bapana teh hayang nginum itu berak ibu-ibu tetangga poho deui teu nyieun cai kira-kira salaki manyung eta bener teu Bu atuh bener salaki manyung mah da sababna ku ibu teu pangyediakeun cai makanya ibu kudu cepet-cepet minta maaf sok minta sorangan sok minta maaf tadi pamajikan di setiap saat minta maaf setiap saat minta jajan duit cerdas ini iya RT cerdas ya merek masyarakat pamajikan kuring mah tara minta maaf ya otot minta jajan nu kuring ge paling gitu baturna malana robain cocok pakai RT gitu jadi kita adalah supaya kita semuanya mengikuti ajaran Rasulullah kita semuanya amalkan ilmu terus kita itu yang dicekel bahwa kita adalah sebagai seorang laki-laki adalah sebagai pemimpin bagi kaum wanita terus kita adalah sebagai tuturus anak keturunan kita semuanya mau dibawa kemana anak keturunan kita semuanya ya ada lain hala mari kita anak kita dan anak keturunan kita bawa ke yaitu menuju ridho Allah Subhanahu wa taala yaitu tadi amalan-amalan diamalkan salat sing rajin nya sedekah sing rajin dan lain sebagainya itu erek dituturkeun ku anak incu urang terus urang berarti insyaallah pakai tuturus bahkan kita semuanya berarti karena bisanya semacam ini adalah mengikuti ajaran Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga Rasulullah pakai tuturus umat Islam sejagat gitu. Nah pada kesempatan ini mari kita semuanya ibunya sehingga kita tidak bisa begitu saja sebagai tuturus kita harus prihatin dengan ilmu yang sudah disampaikan dari Pak Lurah, dari Mas Beki, ya mungkin ayah dari saya. Ini ayo diingat-ingat terus diamalkan biar itu sebagai tuturus orang semakin pageh ibarat kaima akarnya semakin kuat terus tangkalnya semakin luhur insyaallah engke kai eta teh aya galeuhna kepake gitu jadi urang hirup teh sing pikeun contoh anak keturunan syukur pagi batur gitu Pak jadi lamun urang tadi di keluarga itu di rumah tangga itu adalah ladang atau kebun amal gitunya kebun amal pamajikan culesnya urang sing sabar pamajikan pondok bool urang sing panjang gitu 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 bener Pak Icar sono harus pendi ya nah gitu Mang Pendi bener sok geura eta dipraktekeun tapi Pak ulangan bener-bener lain jadi dipraktekeun jadi lamun pamajikan cules urang nu kudu mubaran nambaan culesna kunaon di mah geuning bisa beketat-beketut kunaon tanyakeun kunaon kumaha oh keheula
Heula jadi urang teh kudu make naon make drama. Nah bener cepak guru pakai drama. Jadi ayeuna berarti pamajikan teh ditanya kunaon kalau masih kunaon. Nah, itu berarti kan heula waktu aya 5 menit mah diiskeun gitu nih. Nah, ditanya deui geus 5 menit jelema jam 5 menit deui ditanya deui. Mak jika itu bubur panas kan sisinan. nah, ditiup. Gitu. Ditanya deui geus 5 menit mah geus ganti. Kunaon di mah sebenarnya. Nah, cicing gitu pamajikan teh heula teh rembalan ieu. Atuh teu kadele teh kumari ku bapak. Kumaha deui kumaha temenan kuring mah teu nyele ieu mak gitu lin. Kumaha tadi pan keur kaundangan ngarendeng lin. Jeung sa jeung Bu RT. Kata ka ketua umum teu kadele mah apen-apen teu kadele dasar lalaki nah. Iya. Kumaha manu sebenarnya tuh kumaha eta pan kamari Bu RT gelangna sama anjokan siku nah oh hayangeun emas oh gara-gara nyeuleuh keur kaundangan nyeuleuh Bu RT make emas panjang make kongkorong samaya opat ngagambleng erek kana bujal tuluy pamajikan urang teu make sagoweng-goweng acan oh datang ka imah tuluyna hayang nama menta tapi teu wani ngan nyambedut bae kitu lin tuluyna urang teh kieu mikir oh heueuh pamajikan mah memang jalma nu normal, zaman nu bager sebenarnya mah boga kahayang. Nah, cek urang teh kieu, kuring teh ngadenge mak, cek kiai, diam itu lebih baik daripada emas. Diam itu lebih baik dari emas. Dulu mau ngadengekeun cek Pak Kiai, diam itu lebih baik daripada emas. Acaranya pemajikan manyung lin bulan madat hayangan emas beda nela Bu RT keur kaundangan bareng jadi zaman dulu. Nah, pamajikan teh ditanya gitu, teu kadeuleuk kumaha pamajikan itu mah kieu. Tulina urang sok pangadegan pengajian cek Pak Kiai Jainuddin, cek Pak Kiai Hakim, cek saudara diam itu bagikan emas. Kalau berbicara adalah perak. Mah wong pamajikan hayangan emas mending dicicingkeun gitu. Wong dicicingkeun suwe-suwe waras Pak. Dicicingkeun sok ayeuna lamun teu ngandel, lamun teu percaya sek dibuktikeun nya. Dibuktikeun Pak. Lamun pamajikan urang keur jambedut boga kahayang can kacuponan nya urang cicingkeun bae heula. Lamun ditanya kira-kira encan sadar cicingkeun cicing. Ya, ulang ngomong cicingkeun we kitu heulaanan can sadar mah. Suwe-suwe sadar gira sok. Buktikeun lim. Ieu mah lain apen-apen ieu mah dicicingkeun. Jadi lamun pamajikan kurang nyem kitu nya urang cicingkeun we dengekeun heula. Lamun geus sapeun nya, lamun geus sapeun kan eureun gantian. Gentenan nya mah geus eureun can mah gitu. Jadi gitu diam itu bagikan emas. Cok bae geura ayeuna. Pak Lurah nyorekan umpamana ieu mah. Urang cicing bae. Cicing bae kados. Hah? Nyarekan dapat kados. Amun jalma keur nyarekan urang cicing bae diamkeun. Diam itu bagikan emas. Suwe-suwe eta nu nyarekan teh eureun sorangan. Lain capeun gitu. Ya. Itu Pak, jadi eta teh diam itu bagikan emas ternyata lamun pamajikan urang keur ngomel, keur nuntut, eta ibaratna meureun mun cek bahasa kasarna mah keur kasetanan gitu lin. Keun bae dicicingkeun, diam itu bagikan emas dicicingkeun. Tulina suwe-suwe eureun, ari geus eureun sadar astagfirullahaladzim tapi kuring ngacapaknya Pak cenah gitu deh. Ah henteu gitu deh. Lagina tetep ari bijaksana. Henteu tenang teu jadi masalah mah masalah kitu mah geus biasa gitu. Aduh ngeunah teu Pak. Ngeunah longgar gitu nya. Masalah sadar kusorangan. Jadi kembali kita semuanya Bapak Ibu, kita di keluarga ini tujuannya agar Rasulullah itu menyampaikan ilmu kepada kita semuanya, kita sing sebagai suri teladan, sing kita bisa pakai terus anak keturunan kita semuanya dibawa ke arah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Silahkan ya. Anak kurang silahkan erek diwarisan harta tapi paling pokok diwarisan ilmu heula gitunya ilmu tapi wong geunah lamun diwarisan ilmu mah dunia erek nuturkeun harta erek nuturkeun tapi lamun erek dibere harta ilmu moal nuturkeun ieu nya
Tapi lamun dibere ilmu harta nuturkeun, tapi lamun dibere harta pasti beak gitu. Makanya kita semuanya beri syukur dua nana, beri ilmu, beri harta. Atuh syukur eta mah leuwih alus ngan nu penting kita semuanya bawa kepada ilmu kita semuanya agar anak kita semuanya menjadi sopan santun, adab, ramah tamah terhadap orang tua, terhadap saudaranya dan lain sebagainya. Itulah Rasulullah, manfaatnya Rasulullah adalah berjuang semacam itu agar kita semuanya dalam keluarga, dalam lingkungan supaya saling memakai ilmu Allah Subhanahu wa taala. Gitu Bu, jadi salaki teh eueuh salaki nu sampurna Bu, lamun aya kesalahan salaki siling hampura gitu nya. Osok lain siling hampura Bu. Kosong. Ulah tahun sekali siling hampuran. Jadi setiap punya kesalahan siling hampura. Setahun sekali. Gitu. Ya. Insya Allah Bapak Ibu itulah tadi ya sifat Rasulullah yang 4 tadi. Sidik berarti cerdas, terus tabligh adalah menyampaikan ya, terus amanah berarti dipercaya, terus patona